Alhamdulillah wa bihi nasta'inuhu ala umuri dunya wa din wala haula wala quwata illa billahil aliyyil azim. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluh alladzi la nabiyya ba'dahu amma ba'du. Iwatu iman rahimakumullah, manusia hirup teh biasanya karasa hirup kalau mempunyai harapan. Jadi kalau masih mempunyai harapan, sekeras apapun penderitaan itu akan membuatnya bertahan. Tapi kalau sudah tidak punya harapan, maka ada peluang pun juga terkadang tidak dirasakan. Aya kantos kejadian tukang pemotongan daging di tukang jagal di luar negeri. Kemudian dia itu memasukkan daging-daging sapi yang telah dipotong itu dimasukkan ke dalam ruangan es gitu. Ruangan es di bawah 100 derajat untuk membekukan daging supaya tahan lama. Jadi waktu sabab kasorean lembur ibu kakunci di jero. Kunci di jero nepikeun kata bisa keluar. Nah, sampai ketika besok hari datang orang-orang yang bekerja itu, ternyata ketika dibuka sudah meninggal dunia. Mautna kunaon? Kunaon mautna? Takdir. Laras mautna ke takdirnya pastilah syariatnya itu katanya itu karena beku. Tapi ternyata setelah dibuka itu aturan temperatur ruangan es itu ternyata di 0 derajat Celcius, bukan di bawah 0 derajat Celcius, di minus. Jadi kalau 0 derajat Celcius orang itu masih bisa hidup, bertahan hidup. Tapi kusabab pikiran anak teh biasana iya teh di bawah 0 derajat Celcius beku dan tidak bisa hidup, maut bu. Jadi maut teh ku tiris sanes. Nah, jadi Fatimah rahimakumullah, betul wasilahnya itu adalah dingin, tapi ternyata harapannya itu mempercepat seorang itu mengalami kebinasaan. Nah, urang sadayana binasa mah semuanya, karena Allah telah mengatakan kullu man 'alaiha fan. Semua yang ada di dunia itu barang, benda hidup, benda mati, manusia, makhluk hidup, makhluk mati, semuanya akan rusak. Rusakna barang mah kusabab paeh, rusakna jelema mah disebut teh maut gitu. Sarua rusaknya nu maut ge rusak jantung, eureun teu jalan deui. Rusak paru-paru, rusak anu nepikeun ka hiji waktos mah sarua sebab rusak nemangan, sabab hirup disebutna maut. Nah, iwatimah rahimakumullah, maka itu ada sesuatu yang pasti. Kalau misalnya kepastian itu akan terjadi, maka harapan apa yang bisa membuat kita tetap bertahan, beraktivitas, beramal soleh? Nah, maka harapan ini yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala bahwa ada hidup setelah mati, dan bukan hidup yang biasa lagi seperti di dunia penuh dengan kepanaan, tapi hidup yang sebenarnya. Wa inna darul akhirah lahiya hayawan, dan sesungguhnya kehidupan akhirat adalah kehidupan yang sebenar-benarnya. Nah, ikhwatimah rahimakumullah, kabar itu, harapan itu tidak dimiliki oleh orang-orang yang tidak mempunyai keimanan. Taruh misalnya ateis. Ateis kan tidak percaya kepada Tuhan, apalagi percaya kepada akhirat, aya surga jeung aya neraka. Maka mereka mengatakan bahwa hidup di dunia ini adalah hidup hanya sekali, harus dinikmati sebisa mungkin. Entak dilabrak we sagala teh, da geus maot mah geussan mau bisa karasa nanaon deui. Tapi bagi orang-orang yang beriman, nah
beriman itu dia mempunyai harapan. Walaupun terkadang ada yang imannya bukan kepada yang benar, karena mungkin tidak sampai wahyu kepadanya, risalah kerasulan, dakwah para mubaligh yang menyebarkan ajaran Islam, maka mereka mengikuti, bahkan membuat yang namanya harapan-harapan sesuai dengan hayalan mereka. Di agama Nusanes aya surga teu? Aya keyakinan aya surganya, tak sebat sawarga, aya sebat nirwana, naon deui? Nah, surga, sawarga, nirwana, walaupun gambarannya ternyata berbeda. Kenapa? Karena itu khayalan mereka. Lamun di dunia misalnya teh ieu teh boga pamajikan nu geulis, engke di akhirat kudu leuwih. Bisa disebut bidadari. Ya. Nah, ini harapan yang dibuat supaya mereka itu, tapi pada dasarnya kalau tidak berdasarkan wahyu, tidak ada yang bisa dipegang. Nah, kita di dunia ini sacapek kumaha wae oge, saripuh kumaha wae oge, sahese jeung kumaha urang sadayana malas oge, kalau masih memegang harapan itu dijugjug pasti. Dijugjug. Nah, jika ibu-ibu menek jalan-jalan, ya, jalan-jalan, kan jalan-jalan teh bejaan, urang ayeuna ka dieu, aya naon di ditu teh? Pemandanganna indah, hawana sejuk, makananna nikmat. Nah, tapi kudu aya melalui jalan ieu heula tah. Paseu-paseuna kade ulah belok ka dieu ngadon sasab, kade belah dieu aya legokan bisi cilaka, jalanna ka dieu tak kudu lempeng. Rada ripuh tapi geus kadugi mah nikmat. Kan dijugjugnya teh kusabab boga harapan eta. Ta urang ge hirup teh di dunia kitu keur menuju satu harapan yang dijanjikan oleh Allah Subhanahu wa taala, nepikeun ka sakumaha capek, sakumaha ripuh, sakumaha malas nage dijugjug da harapannya masih ada. Nah, beda jeung teu boga harapan mah. Anaonan cenanya indit sagala geus we mending cicing di dieu eta mah nanya ujung-ujung ke akhirat can jelas geus we nu penting mah nikmat di dunia, tak segala dirabrak, segala dilanggar. Nah, harapan ini oleh Allah Subhanahu wa taala kepada orang-orang yang beriman diberikan sebagai kabar gembira. Di Al-Baqarah 25 Allah mengatakan wa basyiril ladina amanu wa amilus solihati anna lahum jannat. Dan kabar gembirakanlah bagi orang-orang yang beriman dan beramal soleh bahwa mereka akan mendapatkan surga. Akan surga eta. Yeuh, teu kagoknya Bu, mendapatkan surga. Oke. Ai kalimat basyaro sok diartikeun kabar gembira. Padahal mah belum tentu semua kabar itu menggembirakan. Ya. Jadi belum tentu semua kabar itu menggembirakan. Ada yang tidak enakan, ada yang mengecewakan kabar itu. Tapi kalimat basyaro itu digunakan kebanyakan diartikan berilah kabar gembira. Padahal orang-orang kafir oge sarua wasyiril munafiqina, gembirakanlah, berikanlah kabar kepada orang munafik bi anna lahum, bahwa semuanya bagi mereka itu adalah api neraka. Dia orang anu munafik ya sarua dipasihan basyaro. Maka kalimat basyaro ini asal artinya itu adalah kulit. Manusia pun sama disebut basyaro, basyarun. Artinya itu manusia itu adalah makhluk yang kelihatan kulitnya. Mata kudu ditutupan. Da katinggal kulitna beda jeung monyet teu di baju ge katutupan ku bulu-na. Nah, ku bulu-na. Jelema mah teu katutup ku bulu, mata keningan kudu di baju. Mun aya jelema teu daek di baju, teu beda jeung monyetnya. Nah, itu sebabnya basyaro, kulit. Jadi kulit ini tuh kelihatan. Kulit ini kelihatan. Dan ini ujian pertama Nabi Adam itu adalah menjaga auratnya.
menjaga kulitnya terlihat dari orang lain. Nah, kenapa kabar itu disebut dengan basyar? Disebut dengan kabar yang mempengaruhi kepada kulit. Nah, gitunya. Kenapa? Karena manusia itu kalau mendapat kabar itu akan terlihat responnya dari kulit, terutama kulit wajah. Dik, Bu, kulit anu ipis di manusia itu satu ini ya. Nah, kemudian lidah, kemudian ieu tah paling ipis katanya. Tapi yang banyak bisa menampilkan gestur atau mimik itu ada di wajah. Sok, Bu. Aya baeud, eja medud, naon bedana? Baeud jeung medud. Ah, sebentar. Baeud jeung medud, sami teu? Nah, makanya dibedakeun. Berarti bedanya baeud mah biasa, jeung medud mah geus beda deui. Nah, seuri aya seuri marahmai, aya seuri koneng. Sikane kita mah seuri teu? Seuri. Nah, beda jeung seuri nu biasa. Nah, itu teh Bu, mimik mukanya ini banyak memberikan wajah yang berbeda-beda akibat kulit. Nah, manusia itu respon dari kulitnya itu terutama dari wajah ketika menerima kabar, ketika menerima informasi. Sok Ibu, amun dibejakeun, selamat Ibu mendapatkan satu mobil Pajero. Tuh, can oge bener geus seuri. Padedet di jero. Pajero. Beda jeung misalna teh ibu mendapat panggilan dari kepolisian. Langsung we teh. Langsung ini retina mata mengecil, kemudian juga ini apa? Alis mengerucut. Ieu bae tah. Eta teh Bu, respon yang diberikan oleh mimik muka karena kabar yang didapat. Mata supaya sehat mah kudu ngupingkeun anu pikabungaheun, membahagiakan. Nah, Allah memberikan basyara ini memang berpengaruh terhadap mimik muka yang menerimanya, walaupun tidak semua kalimat basyara itu menggembirakan. Termasuk orang munafik pun di kalimat basyara. Nah, Allah di ayat 25 ini mengatakan wa basyiril ladina amanu wa amilus solihati, dan berikanlah kabar gembira kepada orang-orang yang beriman dan beramal soleh. Ini adalah suatu yang sapaket bahasa orang mah. Orang yang beriman itu pasti akan melakukan amal soleh, dan orang yang beramal soleh itu pasti beriman. Nah, lamun aya nu ngaku iman tapi teu amal soleh, berarti imannya itu bukan iman yang mendorong untuk amal soleh, siga orang-orang munafik. Nah, maka iwati rahimakumullah, ini yang pertama, keyakinan dulu yang harus dibangun ketika menerima kabar. Itu tadi Ibu dan HP, selamat Ibu mendapatkan hadiah uang tunai 100 juta rupiah. Ujug-ujug modus we, kunaon? Teu percaya. Nu aya lain seuri ngadon ambek, mending teu dibaledogeun HP-na ge nya. Tapi lamun nu nyaritana, misalna si bapak nu jelas sok mere, Bu, bapak boga duit ya keur ibu tah 100 juta. Bunga moal? Kunaon? Jelas, percaya, yakin. Sanajan geus katarima can. Geus katarima can. Nah, make bunga. Tah, percayanya. Ini percaya. Ketika kita mempunyai kepercayaan kepada seseorang, maka can katarima ge terus atau. Tapi lamun urang teu percaya mah, Bu, sakapeung mah bener oge. Nah, teu diusahakeun.
dikerjakan. Maka yang harus dibangun itu ketika Allah akan mengabarkan itu adalah kepercayaan dulu. Dasarnya apa? Tadi kemarin kenikmatan Allah Subhanahu wa taala itu sudah lebih banyak kita terima. Maka ketika Allah menjanjikan yang lebih, itu ada perkara yang justru lebih mudah pada Allah. Cacakan orang encan ibadah oge Allah teges maparin nikmat komo deui lamun Allah lamun orang sadayana masuk ibadah. Nah, mungkin yang kedua harus dibuktikan iman itu dengan beramal soleh. Amal soleh itu adalah dua, satu ikhlas, yang kedua itu adalah sesuai dengan contoh dari Nabi Muhammad SAW. Nah itu amal soleh. Apa yang Allah Subhanahu wa taala berikan? Kabar gembira kepada siapa? Orang beriman dan beramal soleh. Apa kabarnya? Anna lahum jannatin. Bagi mereka itu ada surga-surga yang telah disediakan. Jadi surga-surga ini sudah disediakan bagi siapa? Orang-orang yang beriman dan beramal soleh. Nah, dugi kadinya bunga teh. Bunga teh. Bulan. Bunganya cek alat teh. Yeuh bejakeun. Engke bakal disayogikeun ke zaman iman jeung amal soleh teh surga. Bunga? Bunga. Geus katarima. Nah, make bunga. Nah, eta kuncina sabab geus percaya ka Allah. Aya nu nyebatkeun cenah sahanya Imam Ibnu Qayyim Al-Jauziyah pamit telepat ke orang-orang ateis ditanya cenah. Wahai Imam, bagaimana jika ketika engkau sekarat meninggal dunia dan apa yang engkau yakini dengan beribadah, dengan beriman, beramal soleh itu ternyata berbohong? Apa responmu? Balikeun kitu. Urang saumur ibadah, urang saumur ngalaksanakeun amal soleh, ngorbankeun itu ngorbankeun ieu, ketika ternyata sakaratul maut semua itu ternyata tidak terbukti. Kumaha Bu? Cewa teu? Nah, maka dijawab tidak lebih ringan kecewa saya daripada kecewamu ketika kamu mengetahui apa yang telah Allah janjikan di hadapan nanti sakaratul maut akan terbukti. Nah, jadi sarua apa ya berkaitan dengan masalah keimanan. Nah, watimar rahmakumullah, ini surga yang telah dijanjikan. Nah, ini lamun dijanjikeun bungahna teh ku sabab naon? Geus apal biasana. Rasanya ibu janjikeun kerek dibere duit 100 juta. Bunga teh kunaon? Ada geus apa duit? Tawaka masa 100 juta nya 100.000 ge bunga. Nah, berarti wa rahimahumullah, kalau Allah nanti menjanjikan surga bagi kita, membuat bunga itu kunaon? Sanes yang membikin bunganya kenapa? Kunaon? Tadinya ibu dijanjikan 100 juta, terus ibu teh bunga kunaon? Sabab geus apa? Duit 100 juta teh kumaha bisa itu, bisa ieu, bisa meu itu, bisa meu ieu. Nah, ayeuna ibu, bapak, urang sadayana dijanjikeun ku Allah surga, bunga teu? Naon nu matak bunga? Eta mah dorongan. Nu matak bunga. Tas apal, sapa surga? Lamun anu tos kaalaman lebih jelasnya. Tapi matos apal, tapi can kealaman, bisa tuh membuat bunga? Bisa. Nah, maka bisa. Beja, apal, tibatur. Disadai, tadi tinu ngomongna dapat dipercaya. Ibu teh can pernah misalnya teh ka Bali, tapi lamun diajak ka Bali can kealaman, bunga tuh? Oh, bisa salah contoh Ustaz Bali teh tong anu goreng nawahe atuh. Ya mah keindahanana alamnya sajabina misalna teh nya. So,
Urang teh can pernah ngalaman, tapi itu di bejaan yang di balik teh kieu oh enak jeung sajabana pantai kuta jeung sajabana. Terus we ibu di bejaan ibu rek diajak ka Bali engke ungah teu? Apal teu? Apa? Beja. Padahal can ka alaman, tapi bunga we da kusabab geus ka kuping beja. Nah, percaya teu? Matak bunga ge percaya ti saha? Berarti nu ngomongna teh minimal kudu geus pernah ka Bali. Mun anu ngomongna can pernah ka Bali, urang percaya, moal percaya mana ge acan. Nya percaya ti mah. Nah, itu. Jadi ketika Nabi Muhammad SAW yang memberitahukan pada kita dari wahyu yang Allah Subhanahu wa taala berikan tentang adanya surga, kita itu sudah percaya walaupun belum mengalami karena Nabi Muhammad SAW itu diberikan wahyu, bahkan pernah diperlihatkan surga. Nah, maka diperlihatkan kerja di kabar gembira ke urang yang ieu teh nyaan aya gitu. Jeung Allah oge ngabukakeun berita ini supaya manusia terdorong keyakinannya bahwa ini benar adanya. Nah, iwatimar makulullah, maka disebut jannat itu dari kalimat janna. Janna itu artinya tertutup, teu katingali. Matak jin teu katingali. Jin katingali teu. Nama kesieun. Sieun teu ku jin. Tuh, nah ada tuh. Teu aya pangarunan naon kajabingan ku ngaharewosan. Ngan lamun misalnya ditanya sieun teu ku jin, sieun nama ke sieun serem. Ai serem mah berarti geus katingali kan? Geus kabayang. Cek Allah teh jin mah katutup teu bisa katingali. Innahu wa qabiluhu yarakum min haitsu la tarawnahum. Maranehanana teh bisa ningali anjeun, tapi anjeun mah teu bisa ningali. Bahkan jelas dalam surah ini ada la yuziru ala ghaibihi, tidak akan ditampakkan dari kegaiban-kegaiban yang dimiliki oleh Allah Subhanahu wa taala dan juga makhluk-makhluk yang gaib itu illa manirtadha mir rasulin, kecuali yang diridhoi dari para rasul. Kalau misalnya sieun ku jin sieun kunaon serem tah lain jin. Engka tingali. Nyalain jin. Nyalain jin. Naon we eta mah bisa jadi bayangan urang, bisa jadi sesuatu anu kurang sadaya katingali kapersepsikeun. Eta aya disasosiasi. Komo palem misalna masalah ieu tiis tanggal caringin dihareupeun kuburan. Tiis teh Bu karena otak mata berpengaruh karena saraf otak. Bayang-bayang weh disasosiasi cek bahasa psikologis. Cak. Maka iwatimar rahimakumullah, ini yang harus kita pahami bahwa jin jannat itu kalisannya dari kalimat itu. Maka jin itu tidak terlihat. Kemudian ada lagi janin. Janin. Janin terlihat tuh. Ayat terlihat atau nampak? Ayat terlihat mah perlu jelas, perlu jentre. Nah, bayang-bayang. Maka janin itu kenapa disebut janin? Karena dia tertutupi oleh Allah sebatkeun fi dzulumati salas. Katutupan pada 3 lapis kegelapan. Hiji ku beuteung indungna, 2 ku dinding rahim, 3 ku cai ketuban nu ngajaga dina rahim. Tak orok teh kajaga, tak ibu-ibu undat peluncatan ge anger aman orokna teh kajaga 3. Kecuali kalau yang sudah ekstrim maka bisa menyebabkan keguguran. Nah, janin pada pokoknya itu tidak bisa dilihat. Kumaha tuh Ustaz lamun ayeuna geus katingali ku ultrasonografi atawa USG malah aya nu 4 dimensi cenahnya katingali. Nah, harek dirubah wae ngaranna geus we janin we teu naonnya da baheula oge memang katutup. Walaupun misalnya terlihat tapi tetap
tidak semuanya detail seperti ketika sudah lahir gitu janin. Lamun misalnya katutup teu katutup kabeh, namun misalnya katingali ayeuna teu katingali kabeh oge. Buktina aya anu nyebutkeun ieu jenis kelamina awewe teh laki dan nyumput cenanya. Nah, watimar rahmakumullah itu disebut dengan janin. Kemudian juga jannat dalam bahasa artinya kebun. Nah, kebun. Kebun juga tertutup oleh apa? Nah, oleh tanaman. Berbagai. Jadi si tanah di kebun tersebut itu tertutup oleh pepohonan, maka disebut jannat. Itu namun aya kebon, eueuh tangkalan. Selain kebon deui eta teh cara bahasanya jannat. Nah, ini jannat yang dimaksud dengan surga ini juga sama tertutup dari ilmu, terbatas dari pengetahuan dan kemampuan manusia kecuali yang diberitahukan oleh Allah Subhanahu wa taala. Eta sebetulnya jannat. Ini dalam bentuk jamak karena ternyata banyak surga yang diberitahukan oleh Allah Subhanahu wa taala. Ada yang disebut dengan 7 lapis atau 7 tingkatan. Satu tingkatannya antara bumi dan langit, satingkat nanate gitu. Nah, jannat itu maka disebutkan dalam beberapa keterangan itu disebutkan sebagai surga karena dikaunihi, karena keadaannya itu disyatrihi, dia tertutup kenikmatannya amma musyar ilaihi dari yang telah diisyaratkan, dari yang telah diberitahukan. Ini sebagaimana dalam surah As-Sajdah ayat 17, fala ta'lamu nafsun ma ufiya lahum min qurrati a'yun. Maka setiap jiwa tidak mengetahui apa yang telah Allah sembunyikan dari kenikmatan-kenikmatan yang menyenangkan kepada mata-matanya. Nah, kemudian iwatimah rahimakumullah, kata Rasulullah SAW juga mengatakan, yaqulullahu ta'ala adadtu li ibadis solihina, aku telah menyediakan bagi hamba-hambaku yang soleh mala ainun ra'at, yang tidak bisa dilihat oleh mata, wala udunun sami'at, tidak terdengar oleh telinga, wala khatara ala qalbi basyarin, dan tidak pernah terlintas kenyataannya pada pikiran manusia. Nah, itu jannat itu. Nah, iwatimah rahimakumullah, maka surga-surga itu diberitahukan kepada kita. Beberapa keterangannya adalah dalam rangka supaya kita terpacu, termotivasi untuk memasukinya. Ibu hoyong lebet ka surga? Hoyong. Surga nu mana? Nomor 7. Surga Surga Firdaus. Ya hoyong mah kudu anu saena pas alu Firdaus, mun menta nupang luhurna. Apakah semua orang yang beriman itu akan masuk surga? Masuk. Karena apa? Keimanannya. Terus engke tingkatan surgana nu mana? Tergantung amal-amalnya. Derajat amal menentukan surgana di mana. Anu amalna surga tingkat hiji dihandap jadi dinya we. Anu leuwih luhur, leuwih loba amalna tingkat kadua, 3, 4, 5, 6, 7 pangluhur. Nah, ibu lamun beda jeung si bapak kumaha? Si bapak mah tingkat ke-7 pangluhurna, ibu tingkat ke hiji. Iya mah takkan geningan deuikeun ka disebatkeun teh nya, kami akan mengumpulkan orang-orang yang beriman dan keturunannya. Nah, kenapa? Karena kesamaan mereka dalam iman dan amal solehna. Matak tah dituntut untuk sama amalan teh di dunia teh sangkan tiasa ngariung deui di surga. Tak dugikeun ka mun budak teu salat teh nepikeun ka satakar kebek urang nita salat teh hayang ngariung deui babarengan sa surga. Mendingnya ya beda surga. Ya lamun beda ya surga ya neraka diweuhnya. Maka itu derajat amal itu menentukan
tingkat surga yang dia akan tempati. Mun beda tadi, nah tah lamun beda cek Rasul teh anu di luhur menang ulin ka handap. Tah anu di handap teu meunang ulin ka luhur. Jadi mun si bapa di tingkat katujuh pangluhurna, ibu nu kahiji, si bapa tiasa ka ibu, tapi ibu mah teu tiasa ka luhur. Di hiji we. Nah, jadi kumaha si bapa we, mun si bapa meureunan hayang nganjang turun. Itu dikatakan sampai seperti itu. Betul kan? Karena derajat amal menentukan. Sarua salatna 4 rakaatna tapi kan hasil kualitasna beda, tingkat surgana oge bakal beda. Tak ieu kudu saluyu salaki pamajikan jeung barudak jeung dulur-dulur sa masjid sa iwat iman teh sangkan tiasa ngariung deui di surga nu sami. Sabab urang sadayana kanikmatan surga teh salah sawiasna ngariung deui jeung anu dipikanyaan. Sok Bapak mun abu surga sorangan rame tuh. Ya, pasti nu dipikahoyong teh. Nu dipikahoyong teh ieu naon? Jeung anu bener anu dipikawana nya komo anu tos dikantunkeun ti payun. Kan hoyong eta teh ngariung deui jeung bapa, jeung si mama, jeung aki, jeung nini, jeung babaturan. Nya eta teh bakal beda karasana tibatan orang papangi jeung bidadari sanajan leuwih geulis. Sanajan leuwih geulis. Nah, jadi Allah Subhanahu wa taala itu menyediakan itu jannat itu berdasarkan amal. Nah, apa yang ada di sana? Nah, maka digambarkanlah kenikmatan itu salah satunya tajri min tatihal anhar. Ada sungai-sungai yang mengalir di bawahnya. Kenapa? Karena ternyata kenikmatan manusia itu juga tetap nikmat nama ada kembali ke alam. Nya, nu di kota riweuh boga duit ulina ka mana? Ka lembur. Neangan nu tiis, nu harejo, neangan anu aya walungan. Kitu nya. Bahkan ketika diciptakan membikin sungai-sungai buatan. Karena memang itu kenikmatannya itu. Benar, salah satu kenikmatannya itu di tapi beda nu kagambarna entong Citarum tawa Cikapundung. Nah, anhar ini adalah kalimat perumpamaan bagi mengalirnya air, cairannya yang mengalirnya cairan. Nah, disebutkan oleh Allah itu satu di dalam surat Muhammad ada sungai yang terbuat dari min ma'in ghairi asin, dari air yang tidak berubah, jernih, jadi air yang berubah, herang, ngeclang, ibu sehat. Dan yang kedua ada juga sungai yang terbuat dari susu yang tidak pernah berubah rasa dan warnanya. Kan susu di urang makan, kunaon basi, nah, susu urang mah basi, telila basi, kusabab naon? Nya datangna ti kotor. Mimbain nidamin wa farsin, antara getih dan juga nanah kotoran keluarlah air yang bisa diminum matak aya haseumna. Tapi itu mau malaseum da lain tina sapi. Ini lamun cai saha anu tidak oleh Allah Subhanahu wa taala diciptakan langsung tanpa ada sumbernya mengalir. Kemudian juga ada dari homer yang tidak memabukkan. Jadi homer itu memang nikmat. Cek anu atos. Mata aya nu beuki oge, tapi karena memabukkan dilaranglah oleh Allah Subhanahu wa taala. Tak engke mah homer teh sarua nikmat nama, tapi tidak memabukkan. Nah, kemudian yang keempat itu min asalin musofa, dari madu yang sangat bersih. Di urang makan madu teh aya nu naon? KW hiji, KW 2. Madu teh nepikeun ka aya madu asli, cek ieu asli, cek itu asli. Nah, maka iwati rahimakumullah itu madu yang dibersihkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Nah, tas sungai. Kabayangna nikmatnya. Teras salajengna walahum fiha ajwaju mutahharoh,
dan di sana mereka akan mendapatkan pasangan-pasangan yang disucikan. Yang disucikan itu kata para ulama bersih dari haid, bersih dari nifas karena tidak melahirkan, bersih dari kencing, bersih dari buang air besar, bersih dari ingus, bersih tina bau kelek. Betul. Jadi engke bidadari di surga mah kitu. Ibu kumaha sami, ibu-ibu juga akan menjadi bidadari surga yang sama, dibersihkan, tidak ada kekurangan apapun. Dasa gelis-gelisna ayeuna di dunya awewe anggar we hitut nya sagelis-gelisna ge. Nah, maka di surga itu nanti tidak ada. Bahkan sampai disebutkan, maaf, kalau sudah berhubungan dia kembali perawan lagi. Jadi kalau sudah berhubungan dia kembali perawan lagi. Nuka dua umurna sayuswa. Jadi umurna sayuswa. Kayak masa dayana teh yuswana aranom deui. Gareulis deui. Garis pisan malahan bapak-bapak garaga karasep deui. Nah aku naon atuh dalamun misalna geus ripu, geus kolot, abus ka surga. Kan nikmatna ge teu sampurnanya. Ningali bidadari teh nahasna teu geulis, aya teh salayeun. Nah, semuanya dikembalikan dalam bentuk yang sempurna. Kenapa? Karena untuk menikmati kesempurnaan nikmat surga. Nah, surga. Nah, cuman ada beberapa masalah tentang siapa yang akan menjadi pasangan. Tapi semuanya sepakat satu, bahwa tidak ada yang melajang nanti di surga. Dia mau anu bebujangan, mau anu jomblo, kabehanana ge bakal aya deui kembali deui mempunyai pasangan. Ngan cenah masalahna teh hiji aya anu ngantunkeun sateu acan nikah. Kan tamu teh gaduh pasangannya, pasangan. Eta jomblo berarti di surgana teh. Oke. Nu kadua anu sudah menikah tapi bercerai. Nah, nanti di surga juga tidak akan berpasangan lagi karena di dunia sudah bercerai. Moal ejeng mantan salakina deui. Wah, ejeng mantan salakina deui. Ta anu saseueurna mah kalau misalnya sudah mempunyai pasangan hidup di dunia tidak menikah lagi untuk perempuan, nanti dia akan berkumpul bersama suami dan istrinya ketika di dunia. Nu ngantunkeun ti payun engke kempelna teh ejeng istri nu dikantunkeunana kempel deui pasangan deui sangan deui bakal padai. Kumaha lamun misalna teh nu dikantunkeun istrina teh kemudian menikah lagi ke jeung suami nu mana, nu kahiji nu kadua. Ibu hoyong nu kahiji nu kadua. Terakhir kunaon cenah? Karena status kedudukan di dunianya dia sudah menjadi istri laki-laki ini. Si laki-laki ini akhirnya kumaha si bapak. Nanti si bapak akan dipasangkan dengan yang lain. Malah misalnya teh nu dikantunkeunana teh istri ngantunkeun ti payun, terus si bapakna nikah deui. Ke si bapak di ditu jeung saha? Dua anak. Lucu yuk. Kantong maka di akhirat kan di dunia ge kenge atuh meureuh engke pasea cenah istri nu kahiji jeung nu kadua cenahnya moal boro-boro pasea sirik Bu, mikiran kanikmatan di surga oge Bu, boro-boro nya. Wa naza'na ma fi qulubihim min gillin, kami mencabut rasa-rasa kedengkian dalam hati-hati. Moal hayang ke di surga anu dengki nu iri moal atuh kan lan moal kunaon make cemburu sok, sabab perhatian dia lebih banyak daripada ke saya dah gitu. Nah make aya nu dengki sabab nikmat dia lebih banyak daripada saya. Tapi di surga makan kabeh rata, moal aya nu dengki moal aya nu iri kabehanana meunang kanikmatan masih sampai seperti itu maka moal aya. Nah, itu yang pasangannya pasang. Nah, untuk yang tadi anu istri nate
kabujang nikah deui, maka suami ini akan dipasangkan pertama dengan perempuan-perempuan di dunia yang lajang anu nantunkeun teu acan nikah atawa anu tos nikah tapi pirak. Nah, kemudian dia meninggal dunia tidak menikah lagi, tah pasangan nanti di dinya. Kalau habis tah sold out semuanya, geus baruga papasangan, maka bidadarilah terakhir yang akan menemaninya. Jadi bidadari teh tong dianggap panghalusna, tetap perempuan-perempuan di dunia lah yang terbaik. Mun itu bidadari geulis, ibu kudu yakin bakal leuwih geulis ti bidadari. Kudu yakin. Nah itu Bu, jadi antara kenikmatan. Nah itu gambaran kenikmatan di dunia itu adalah gambaran kecil untuk nanti yang akan kita temui di akhirat. Di akhirat kan di dunia itu sebagai naonnya nyobian. Lamun nyobian mah nya Bu tara loba nyobian mah biasana engke pasiana anu langkung sae. Nah kalau di dunia saja sudah sedemikian nikmatnya, apalagi kalau nanti di akhirat. Nah annalahum jannatin tajri min tahtihal anhar. Nah, bahkan kullama ruziqu minha min thamarati rizqo, ketika diberikan kenikmatan berupa buah-buahan atau ai buah-buahan mah di dieu ge loba cenanya lain anu ieu buah-buahanana teh utubihi mutasyabihan, memang serupa tapi ternyata beda rasanya. Orang ge kan lamun misalna nuang korma nu 10.000 jeung korma nu 100.000 bedanya rasana omong ke di surga tidak ternilai harganya. Nah mudah-mudahan ini selalu memotivasi bahwa harapan itu tentang surga itu adalah sesuatu yang memotivasi bagaimana manusia supaya giat dalam beramal dan juga bertahan dalam kesabaran melakukan perintah dan menjauhi larangan. Kumaha tuh Ustad, sok asa sakapeung mah asa abstrak wae surga teh katanya. Sok si nanti sok asa cenah siga anu nya atawa henteu. Nah balikeun ayeuna dunia wae kanikmatan kurang dirasakeun di dunia sedemikian konkret kerusakannya. Nya lamun nikmat sok. Mun nikmat boga motor anyar sabaraha lila? Sabaraha lila? Sataun karasa keneh geus beda. Nikmat menemukan makanan dengan cita rasa baru sabar halami. Nah gitu. Jadi kalau kita digoda oleh setan dengan ketidakyakinan terhadap kekekalan akhirat, yakinlah terhadap dunia yang kepanaannya itu sudah jelas nyata. Ya, sudah jelas nyata. Mun urang sadayana mengudag keneh anu pana, mendahulukan ini, maka yang kekal tidak akan kita dapatkan. Mudah-mudahan waktu marhakumullah urang mada boga harapan, boga tujuan rek kumaha wae bentuk kahirupan urang sadayana tetap kita mempunyai aya. Dugikeun ka babasankeun teu karasa di dunia ge bagian urang mah engke di akhirat. Tong nepikeun ka tibalik di akhirat urang moal kabagian, di dunia oge saruba teu kabagian. Ripuh dunia akhirat. Maka urang sadayana nyungkeun ka Allah Subhanahu wa taala, Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Sakitu rupina mah tiasa kapiatur aku qouli hada astagfirullah li wa lakum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oh mangga. Jantan wa timar makumullah. Tadi hoyong sasarangan. Margi si bapak di luhur, si ibu di handap, hoyong sasarangan di luhur di handap. Tuh licik. Padahal mah bisa sasarangan di handap, kan bapak nali hoyong di luhur. Jadi waktu imah rahimakumullah, ieu mah tangtos bakal tiasan oge usafaat. Lamun urang sadayana ngadoa ka Allah hoyong sasarangan, mun beda dina segi amalannya, maka syafaat Allah yang akan membantunya. Nomor 2, riwayat yang jelas mah ada justru yang mengangkat derajat itu adalah seorang anak mengangkat derajat surga orang tuanya.
Jadi si bapana teh rumah abi mah amat teh loba kieu nya, tapi naha surgana meuni kacida nikmatna. Tah kusabab kahadean nu jadi anak soleh anjeun. Ngajak soleh anjeunnya, maka ikhtiar heula ti ayeuna urang sadayana ama urang kudu sarua dalam artian kieu nya mun ngaji bebarengan, mun salat sok berjamaah bebarengan kitu istilah nama. Dikersakeun lamun misalna si ibu teu tiasa angkat ngaos oge, tapi bapak tiasa angkat ngaos ku sabab si ibu ngarojokeun bapak wios barudak mah ku abi sok bae bapak ngaos, eta teh jadi wasilah amal salaki amal pamajikan pahalana kabagian sarua sanajan teu beramal tah kitu. Tah kudu ngadorong kana kahadean ka salaki teh Bu. Si bapak rek kurban misalna teh nya ibu teh ulah atuh ibu can meuli geulang geus 20 tahun. Nah, tah lamun teu kahalang ku ibu nu geus karojong amal si bapak teh amal ibu oge. Nah, anu kadua patosa kumaha nu papirak teu nikah deui engke pasanganana saha tidak akan dengan dia lagi karena sudah bercerai, status kedudukannya berbeda. Nanti Allah pasangkan dengan orang-orang yang tidak mempunyai pasangan lagi, yang meninggal sebelum menikah, atau orang yang bercerai tidak menikah lagi yang lain. Tapi henteu jeung ieu, bah ieu nya lamun hoyong jeung ieu deui nya ayeuna we di dunia. Ini di dunia. Karena kan ini talak ini melepaskan hukum, melepaskan status. Ibu bila teruskan bacaan pungkas. Siap, baca insyaallah lanjutkan sesuatu. Aku qouli hadza wa astaghfirullah li wa lakum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.